Urang sebagai kaum ahli sunnah wal jamaah tetap kudu nempelkeun ikhtiar supaya kaharti. Jang naon eta ikhtiar? Jang nempelkeun ganjaran jeung siksa di dinya ta nempelna. Atuh kaula janu ngabalik ngabulak-balik kana hatena mah, anu ngabulak-balik kana pangdeuleuna, dibulak-balik hatena paham henteu paham henteu nang kula, dibulak-balik matana mata hatena iman henteu iman henteu janang kula. Berarti eueuh nang urangan nang Allah kabeh. Ya sanajan urang terus bae ge teu paham mah henteu bae. Karasana engke di mana-mana jelema ibadah. Ketika ibadah ka Gusti Allah hayang mantap. Urang zikir tengah peuting atawa maca Quran, salat terus zikir, sapeting dua peting, seminggu 2 minggu, sebulan 2 bulan, engke aya bakal rarasaan lain deui. Teng geus tah lantaran nu pertama ge kos kitu jatuhna naon ku ari mah ditahan tahan surusup bae ka jero hate. Ngeunaheun perasaan ngeunaheun, oh nikmat. Ta eta pan teu diikhtiaran datang kos kitu, dasang sulusup nikmat ngeunaheun, maca Quran ngeunah, zikir ngeunah, pokona nu berhubungan jeung Allah teh ngeunaheun. Ngan hese nyebutkeunana tah mah ngeunah kos kitu mah hese. Nah, ieu keur carita ikhtiar. Urang ikhtiaran tah sing sireumeun. Coba cara kamari ku ngeunaheun-ngeunaheun teuing eta sing sireumeun teh ya, kok jadi kana hate asupna. Urang mandi, urang ngawudu sakumaha kamari, salat akurkeun jeung kamari, zikir urang biasa atau maca Quran, hayang sing sireumeun terutama zikir lah. Dipaksa-paksa ge kurang ya eueuh. Di ikhtiaran teh datang. Ih, isuk peuting kitu deui urang ikhtiaran tah teu datang sabulan eueuh. Urang jadi jepan jadi kos kieu nya. Kitu pernah sing sireumeun ngeunaheun jasa kok ieu mah eueuh cek urang teh tah di ikhtiaran. Eueuh. Tapi lamun urang keur tenang, keur tenang datang sorangan, oh ngeunaheun. Ah, di mana can kanyahoan urang mun teu boga guru, mun teu boga guru hese konsultasi. Tapi ketika urang boga guru, konsul ka guru. Boga boga papanggihan tak kos kitu, ah cak guru teh terusan. Ketika urang teu datang-datang, teu datang-datang konsul urang ka guru. Ja eueuh deui sia cinta duniana terlalu tinggi. Piceun geura cinta dunia kontak aya sorangan. Oh bener. Sen, inget ka sen. Mobil. Icen ku ari urang ulah aya di jero hate bangsa mobil, motor segala rupa eueuh. Ngan capek kan aya sorangan. Jadi tah mah asal dunia eueuh di jero hate eta aya. Asal aya bae cinta kana dunia eta eueuh. Bisa dibuktikan ku jelema-jelema anu hayang dumadeheus ka Gusti Allah khusus antara cinta dunia jeung teu cinta dunia bakal nanyana milih embung cinta dunia sebab ngabogaan kangeunahan indah jasa ngeunah jasa lah. Dunia mah kurang teu diteangan ge wayah aya mah aya bae, dunia mah kurang ditiangan ge wayah eueuh mah eueuh bae, dunia mah ternyata kurang wayah teu diteangan eueuh mah eueuh bae. Beneran tah mah akur nya teu diteangan nya eueuh atuh pas. Kan kos kitu tah buktikan ku urang ku ari jelema anu henteu neangan dunia wayah boga mah boga bae nang Allah. Aya anu dagang bae jana teh rugi deui ku Allah. Aya anu dagang mah biasa lu modal leutik tapi jadi untung gede nang Allah. Ayu ku ari modal gede untung gede nang Allah keneh bae. Aya nu ku ari teu dagang teu boga atuh nang Allah keneh sarua bae. Oh, jadi urang na doang ye nu kudu gulak-gilek ke jero hate na jaka bae ge geuning bukti Allah nang Allah. Ngan urang teu bisa ngalempengkeun kabeh nang Allah asa nang urang bae. Ketika asa nang urang hijab mulai. Ketika urang untung bunga hijab mulai. Ketika urang rugi susah atau prihatin hijab mulai. Etalah nu bakal ngehijab ka diri urang ketika urang hayang ka Allah. Tak eta ikhtiar-ikhtiar eta teh bakal leungit ketika urang tafakur ka dinya. Ya, cak urang jadi ikhtiaran ge we eueuh mah eueuh bae. Jadi ikhtiaran ternyata eueuh geus we atuh mah kumaha Allah. Akurkeun jeung ieu. Ja Allah geuning nu ngabulak-balik hate. Ja Allah geuning nu ngabulak-balik mata. Ku urang geus diusahakeun ge kafir Mekah pamentana kitu ge geus kajahoan ku Gusti Allah, janang Allah ngate imankeunana. Timbul bae ge pertanyaan, aya kos kitu mah atuh Allah teh kok teu jujur, teu adil, kunaon atuh nya teu diimankeun? Mulai tak urang protes ka Gusti Allah, protes mawa bendera. Kamari kan bendera buruh, geus protes ke presiden. Haju bendera kitu guru, geus ke presiden. Haju bendera dokter, geus ke presiden. Bendera naon deui sia? Ah, duh, demo ka ditu ka presiden, geus kabeh. Kuari mah demona ka Gusti Allah mawa bendera sia. Ngan datangna ka mana ya? Ka Senayan. Aya di Senayan tah di mana ya Allahnya? Ayo coba demo masing-masing. Ai kos kitu mah tuh Gusti Allah kan teu jujur, teu adil. Nu mantak urang lamun teu ngaji bakal cilaka bae, bakal cilaka. Datang ka mana ieu budak ye tauhidna, datang ka mana, datang ka dieu, ka dinya bae. Ke lamun naik deui datang ka dieu, ke naik deui datang ka dieu, naik deui, naik deui, naik deui, terus diukur, diukur. Nu mantak lamun ngaji na model kos kieu mah ieu tauhidna tauhid TK bae, tauhid TK bae geus cukup. Tauhid TK ge nu penting mah asal ngajembat di jembatan Sirotol Mustaqim moal moleset, sakitu doang. Ngan moal hiber doang, moal hiber, moal tauhid kos urang mah kos kieu mah. Mau tauhid TK mah moal hiber ka sorgana. Urang bisa neuleukeun, wah, itu saru hiber itu, wah wah, cepet amat itu. Saya itu tuh nu hiberna rada lalaunan mararaunan man ngan mantep kene. Itu mah kos manuk gaok bae, koplek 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 koplek. Ai urang mah ieu, waduh, ieu tadi di teh ieu teh tauhid urang kos kieu. Tauhid urang mah sebab engke keyakinan-keyakinan teh ditambahanana mah ku Gusti Allah sorangan. Sanajan urang maca kitab tauhid bae teu yakin mah teu bae. Kiai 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 bae contona, mun magahan tauhid teh hebat jasa di lembur urang. Oh, di lembur urang bae mah kiai urang lah, di masjid, di musala. Dulur, rezeki mah ti Gusti Allah kan gitu. Wa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha. Setiap anu kumalandang di muka bumi, loh, ku Allah dirizkian. Geus teu kudu diteangan rezeki mah nang Allah. Sanajan cicing bae ge ku Allah dirizkian. Diondang bae ngariung, teu diberkatan marah. Apa sih bener pod? Eta tadi ngawurukan tauhid ka mana? Tauhid ka mana ta tauhid? Jadi lisan mah lisan, hate mah lain deui. Lisan jeung hate lain deui. Nu matak ieu mah ye bisa debat ilmu tauhid, bisa pakai debat sungut mah, tapi keyakinan mah teu bisa didebatkeun, teu bisa didebatkeun keyakinan mah. Nu mantak bisa diukurna yakin teh engke ku ahli thariqah. Ahli thariqah nu geus jadi bisa ngukur keyakinan murid-muridna. Kita kicep na tina lempang na tina perilaku na kadeleuan ku guru thariqah nu guruna mursyid. Keyakinanna datang kadinya, keyakinan datang kadinya. Nu mantak mere instruksi ge disesuaikan jeung keyakinan-keyakinanana. Atau eta bae contohna tah, urang ngaji tauhid di guru urang, oh capetang jasa geus carita rezeki bae heulanan ieu mah. Ah, ulah bingung-bingung ku rezeki. Wa ma min dabatin fil ardi illa fil ardi illa Allah rizquha. Nang Allah ngarizkian teh nang Allah. Geus yakinkeun ku sia. Sungutnya na takos kitu tah, sungutnya na takos sia. Isukna nyana dagang. Si kiai. Pan dagang teh anangan rezeki. Eta dagang teh minju berarti teu percaya ka Allah. Namun nyana masih kena dagang berarti teu percaya kana yen Allah ngarizkian, sebab dina pikiran nyana aing mun teu dagang teu dahar. Sarujeng kitu pan. Berarti eta guru tauhidna kudu dirante kos kitu. Teu akur jeung omongna. Guru tauhid batul lain kos kitu, aya nu geus boga keyakinan mah. Dagang ulah. Ulah ulah dagang guru tauhid mah geus. Pancena Kangjeng Nabi ge dagang. Lain keur carita Kangjeng Nabi tah mah balik deui ka syariat. Ieu mah keur carita keyakinanana. Ke carita keyakinan mah wali mah wali memeh jadi wali na teh nya nguji keyakinan, ninggalkeun lembur. Ninggalkeun lembur aing mah. Dek naon nguji keyakinan, moal dagang, moal tani aing mah, moal nanaon. Engke dahar kumaha Allah. Sapoe dah masih kena tanaga 2 poe, tanaga 3 poe mah geus tanaga pan tanaga. Geus kicep kicep bae. Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum Kaula ngabolak-balik kana matana sehingga matana teh teu bisa neuleuk kana bener sehingga teu paham nyana kana hak. Wa absarahum jeung ku kaula dibulak-balik pangdeuleuna sehingga teu daek deuleu kana hak nyana teh iman percis kama lam yu'minu bihi awal marrah sakumaha teu arariman bae dina awal kajadianana geus wa nazaruhum ku kaula diantep bae tabakos kitu mah kitu gianihim dina kalacutan-kalacutanana engke ujung-ujung nama anjeunna ieu mahuna bingung. Jadi berarti menang Gusti Allah ya urang ka dieu datang dibulak-balik ka teh urang teh di imah teh barang malam minggu teh isukan poe minggu aing mah deuk ngaji ah geus disiap-siapkeun bana geus disiap-siapkeun sagala naon kitu ngaranna bensina eta lain nang urang menang Allah. Wa nuqallibu afidatahum. Aya anu geus biasa ngaji ge lah aing mah deuk prebe heulanan emang aya naon babaturan aing ngadagoan di ditu tuh deuk ngabesan ceuk teh dibalikeun ku Allah ulah ngaji ngabesan bae nang Allah teh kos kitu menang Allah. Wa nuqallibu afidatahum ulah nang urang muga rasa nang urang cilaka nang Allah eta mah kos kitu ngan ikhtiarna menang urang anu ngabuktikeun datang ka dieu nang Allah nu ngabuktikeun datang ka ditu menang Allah. Atuh kafir ge menang Allah ngapirkeun teh nang Allah urang iman ka Gusti Allah menang Allah eueuh nu urangan sebenarnya mah ngan lamun urang ditarik-tarik ka dinya luhur teuing teh ngaji geus bae urang mah aya ikhtiar di urang aya kasab di urang geus eta ikhtiar jeung kasab nu urang anu ngahayukeunana mah nu ngabuktikeun Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal kebelah ditu mah ikhtiar ieu hirup mah lamun geus luhur jasa urang ibadah ka Gusti Allah bakal moal aya ikhtiar tinggalkeun ja ikhtiar kurang di ikhtiaran hayang cager jasa ieu hayang cager awak enahan modar kita ikhtiar pan beak eta kadas ikhtiar eta di ikhtiaran kurang anak kurang ieu supaya daek mondok geus ka dieu geus ka ditu geus ka dieu tetep bae main PS bae ikhtiar tinggal ikhtiar kan tuh. Aya anu ikhtiar dihayukeun ku Gusti Allah aya anu henteu diikhtiaran aya anu henteu diikhtiaran kurang tapi henteu akur ah buktina mah ikhtiar mah engke mah tinggalin ieu nganjang urang sebagai kaum ahli sunnah wal jamaah tetep kudu nempelkeun ikhtiar supaya kaharti jang naon eta ikhtiar jang nempelkeun ganjaran jeung siksa di dinya ta nempelna. Kabelah ditu mah lain kobo ieu mah tah. Ieu geus luhur tah ngaji tah. Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum. Atuh kaula janu ngabalik ngabulak-balik kana hatena mah, anu ngabulak-balik kana pangdeuleuna. Dibulak-balik hatena paham henteu nang kula. Dibulak-balik matana mata hatena iman henteu janang kula. Berarti eueuh lang urangan nang Allah kabeh. Jasana jan urang terus bae ge teu paham mah henteu bae kos urang ngaji bae unggal minggu ka dieu ngan datang doang ditanya mah naon sia tadi nu dibahas dah geus nanya-nanya hese ngajina ge pokona aing mah asal datang bae geus diukreup balik beres atuh geus teu ora tenang Allah tah kos kitu nya mah datang ka dieu teh ngan datang balik geus beres geus asal aya catetan di malaikat bae tah mah. Malaikat ge bingung barang di akhirat teh catetanna mah loba tapi pahaman teu. Cenah teu paham-paham ieu mah jelema ieu. Tapi catetanna mah aya bae. Barang di deuleu geus lah atuh sesuai jeung catetan bae. Heuh tilok dilaksanakeun ja puasa Rajab nya henteu nya mah teh. Nah, ngaji mah ngaji bae. Geus cak malaikat Mikail teh geus lah geus mendingan ka sorgakeun bae geus sesuai jeung pitulisan apa bae geus tah. Geus lain kitu jarenya mah teu galak selalu ngomong gitu nya teh. Geus mending balangkeun apa ka ditu. Geus kos kitu bae masyaallah. Sesuai jeung tulisan udah bae geus. Ya Allah ya Karim. Nah, jadi hak peto Gusti Allah nuqallibu afidatan. Karasana engke di mana-mana jelema ibadah. Ketika ibadah ka Gusti Allah hayang mantap. Urang zikir tengah peuting atau maca Quran, salat terus zikir, sapeting dua peting, seminggu 2 minggu, sebulan 2 bulan. Engke aya bakal rarasaan lain deui. Sing sireumeun awak, sing sireumeun awak lain suku lain. Tanah urang mah biasa nu sing sireumeun teh suku, suku doang tah mah. Teu kurang urut tah mah ngaranna. Ieu mah lain, ceuli ge sing sireumeun ceuli. Ceuli sing sireumeun ner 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 di urang kaget asana ya pocong boy ye. Eh sing sireumeun kieu biasa mah. Sing sireumeun ner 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 kabeh. Kulit-kulit sing sireumeun kabeh jiji jiji. Kahulu-hulu ka dieu sing sireumeun kabeh. Kaget kan orang pasita. Eureun zikir teh. Teu boga perasaan ku kumaha. Ipan menjadi kos kieu ye. Teu boga perasaan di mana kumaha teh. Ka eueuh teh sing sireumeun teh. Eueuh biasa deui. Urang mulai deui di salah zikir atau baca Quran sarua bae nama nang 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 aya deui teh sing sireumeun teng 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 teng. Tamangan sing sireumeun teh berangkatna lain di suku tapi di hate. Eh sing sireumeun tukang tani mah di suku. Mulaina di dieu ye, aja digebugan blok blok kunaon teh karet aya karet. Kabeh cageur. Eh mah lain mimitina di dieu, di dada deng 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 kabeh ka awak. Kos muringkak bulu tapi ieu mah sing sireumeun. Teng geus tah lantaran nu pertama ge kos kitu jatuhna naon ku ari mah ditahan tahan surusup bae ka jero hate. Ngeunaheun perasaan ngeunaheun oh nikmat. Ta eta pan teu diikhtiaran datang kos kitu dasang sulusup nikmat ngeunaheun maca Quran ngeunah zikir ngeunah pokona nu berhubungan jeung Allah teh ngeunaheun ngan hese nyebutkeunana tah mah ngeunah kos kitu mah hese sebab dapat timbul ti sing sireumeun mantak ente ge kudu sing sireumeun heula ge coba ge kumaha coba ge sing sireumeun tah engke ngeunaheun oh ngeunah rindu urang bakal mah ngan eta sing sireumeun ge hese buah isuk peuting mah eueuh. Nah ieu keur carita ikhtiar urang ikhtiaran ta sing sireumeun coba cara kamari ku ngeunaheun-ngeunaheun teuing eta sing sireumeun teh ya kok jadi kana hate asupna urang mandi urang ngawudu sakumaha kamari salat akurkeun jeung kamari zikir urang biasa atau maca Quran hayang sing sireumeun terutama zikir lah dipaksa-paksa ge kurang ya eueuh di ikhtiaran teh datang. Ih isuk peuting kitu deui urang ikhtiaran tah teu datang sabulan eueuh urang jadi jepan jadi kos kieu nya kitu pernah sing sireumeun ngeunaheun jasa kok ieu mah eueuh cek urang teh tah di ikhtiaran eueuh. Tapi lamun urang keur tenang datang sorangan oh ngeunaheun. Ah di mana can kanyahoan urang mun teu boga guru mun teu boga guru hese konsultasi. Tapi ketika orang boga guru konsul ke guru boga boga papanggihan tak kos kitu ah cak guru teh terusan. Ketika orang teu datang-datang teu datang-datang konsul urang ka guru jauh deui sia cinta duniana terlalu tinggi piceun gara cinta dunia kontak ayah sorangan. Oh bener sen inget kasen mobil icen ku hari urang ulah aya di jero hate bangsa mobil motor segala rupa eueuh ngan capek kan aya sorangan. Jadi tah mah asal dunia eueuh di jero hate eta aya asal aya bae cinta kana dunia eta eueuh bisa dibuktikan ku jelema-jelema anu hayang dumadeheus ka Gusti Allah khusus antara cinta dunia jeung teu cinta dunia bakal nanyana milih embung cinta dunia sebab ngabogaan kangeunahan indah jasa ngeunah jasa lah dunia mah kurang teu diteangan ge wayah aya mah aya bae dunia mah kurang ditiangan ge wayah eueuh mah eueuh bae dunia mah ternyata kurang wayah teu diteangan eueuh mah eueuh bae beneran tah mah akur nya teu diteangan nya eueuh atuh pas tah kan kos kitu tah buktikan ku urang ku hari jelema anu henteu neangan dunia je wayah boga mah boga bae nang Allah aya anu dagang bae jana teh rugi deui ku Allah aya anu dagang mah biasa lu modal leutik tapi jadi untung gede nang Allah aju ku hari modal gede untung gede nang Allah keneh bae aya nu ku hari teu dagang teu boga atuh nang Allah keneh sarua bae. Oh jadi urang na doang ye nu kudu gulak-gilek ke jero hate na jaka bae ge geuning bukti Allah nang Allah ngan urang teu bisa ngalempengkeun kabeh nang Allah asa nang urang bae. Ketika asa nang urang hijab mulai, ketika urang untung bunga hijab mulai, ketika urang rugi susah atau prihatin, hijab mulai. Etalah nu bakal ngehijab ka diri urang ketika urang hayang ka Allah. Tak eta ikhtiar, ikhtiar eta teh bakal leungit ketika urang tafakur ka dinya. Ya, cak urang jadi ikhtiaran ge we eueuh mah eueuh bae. Jadi ikhtiaran ternyata eueuh geus we teh kumaha Allah. Akurkeun jeung ieu. Ja Allah geuning nu ngabulak-balik hate. Ja Allah geuning nu ngabulak-balik mata. Ku urang geus diusahakeun ge kafir Mekah pamentana kitu ge geus kajahoan ku Gusti Allah, janang Allah ngate imankeunana. Timbul bae ke pertanyaan aya kos kitu mah atuh Allah teh kok teu jujur teu adil. Kunaon atuh nya teu diimankeun? Mulai tah urang protes ka Gusti Allah. Protes mawa bendera, kamari kan bendera buruh geus protes ke presiden. Haju bendera kitu guru geus ka presiden. Haju bendera dokter geus ka presiden. Bendera naon deui sia? Ah, duh demo ka ditu ka presiden. Geus kabeh. Kuari mah demona ka Gusti Allah. Mau bendera sia. Ngan datangna ka mana ya, ka Senayan, aya di Senayan tah di mana ya Allahnya? Ayo coba demo masing-masing. Ai kos kitu mah tuh Gusti Allah ka teu jujur teu adil. Nu mantak urang lamun teu ngaji bakal cilaka bae. Bakal cilaka datang ka mana ieu budak ye tauhidna, datang ka mana, datang ka dieu ka dinya bae. Ke lamun naik deui datang ka dieu, ke naik deui datang ka dieu, naik deui, naik deui, naik deui, terus diukur diukur nu mantak lamun ngaji na model kos kieu mah ieu tauhidna tauhid TK bae. Tauhid TK bae geus cukup, tauhid TK ge nu penting mah asal ngajembat di jembatan Sirotol Mustaqim moal moleset sakitu doang. Ngan moal hiber doang, moal hiber. Moal tauhid kos urang mah kos kieu mah mau tauhid TK mah moal hiber ka sorgana. Urang bisa neuleukeun, wah itu saru hiber itu. Wah, wah cepet amat. Itu saya itu tuh nu hiberna rada lalaunan mararaunan. Man ngan mantep kene. Itu mah kos manuk gaok bae koplek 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 koplek. Ai urang mah ieu aduh ieu tadi di tah ieu teh tauhid urang kos kieu. Tauhid urang mah sebab engke keyakinan-keyakinanana teh ditambahanana mah ku Gusti Allah sorangan. Sanajan urang maca kitab tauhid bae teu yakin mah teu bae. Kiai, kiai, kiai bae contona mun magahan tauhid teh hebat jasa di lembur urang. Oh di lembur urang bae mah kiai urang lah. Di masjid di musala, dulur. Rezeki mah ti Gusti Allah. Kan kitu, wa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha. Setiap anu kumalandang di muka bumi, loh ku Allah dirizkian. Geus, teu kudu diteangan rezeki mah nang Allah, sanajan cicing bae ge ku Allah dirizkian. Diondang bae ngariung, teu diberkatan marah. Bener pod. Eta tadi ngawurukan tauhid ka mana? Tauhid ka mana ta tauhid? Jadi lisan mah lisan, hate mah lain deui, lisan jeung hate lain deui. Nu matak ieu mah ye bisa debat, ilmu tauhid bisa pakai debat sungut mah, tapi keyakinan mah teu bisa didebatkeun. Teu bisa didebatkeun keyakinan mah, nu matak bisa diukurna yakin teh engke ku ahli thariqah. Ahli thariqah nu geus jadi bisa ngukur keyakinan murid-muridna. Kita kicep na tina lempang na tina perilaku na kadeleuan ku guru thariqah nu guruna mursyid. Keyakinanna datang kadinya, keyakinan datang kadinya, nu mantak mere instruksi na ge disesuaikan jeung keyakinan-keyakinanana. Atau eta bae contohna tah, urang ngaji tauhid di guru urang, oh capetang jasa, geus carita rezeki bae heulanan ieu mah. Ah, ulah bingung-bingung ku rezeki. Wa ma min dabbatin fil ardi illa fil ardi illa Allah rizquha. Nang Allah ngarizkian teh nang Allah. Geus yakinkeun ku sia. Sungutnya na takos kitu tah, sungutnya na takos sia. Isukna nyana dagang. Si kiai. Pan dagang teh anangan rezeki. Eta dagang teh minjum berarti teu percaya ka Allah. Namun nyana masih kena dagang berarti teu percaya kana yen Allah ngarizkian, sebab dina pikiran nyana aing mun teu dagang teu dahar. Sarujeng kitu pan. Berarti eta guru tauhidna kudu dirante kos kitu. Teu akur jeung omongna. Guru tauhid batu lain kos kitu aya nu geus boga keyakinan mah. Dagang ulah. Ulah ulah dagang guru tauhid mah geus. Pancena Kangjeng Nabi ge dagang lain keur carita Kangjeng Nabi tah mah balik deui ka syariat. Ieu mah keur carita keyakinanana. Ke cerita keyakinan mata wali mah wali memeh jadi wali na teh nya nguji keyakinan ninggalkeun lembur. Ninggalkeun lembur aing mah. Dek naon nguji keyakinan. Moal dagang, moal tani aing mah, moal nanaon. Engke dahar kumaha Allah. Sapoe dah masih kena tanaga 2 poe tanaga 3 poe mah geus tanaga pan tanaga. Geus kicep-kicep bae. Cak nyana keneh, Allah mana ya Allah. Ngarizkian aing aing ieu geus dagang henteu digawe henteu naon henteu. Ah berarti aing yakin kudu ka Allah. 4 poe geus teu bisa robah-robah acan. Kicep ge geus carang. Supaya hasan aing ieu. Dicoba keyakinan ya Allah emang teu nyahoeun. Aing kos kieu teh nang Allah. Aing kicep ge carang teh nang Allah. Meureun ku Allah bakal dikuatkeun aing teu dahar ge kuat. Acan cek Allah paeh atuh paeh ku Allah bae aing mah. Teu kebel engke ge aya nu kadinya datang emeng. Ngeong. Ngeong. Urang nyeuleuh kadinya sial emeng ngoroti. Teu hayang aing kudu dicokot ku aing mah. Moal berarti aing kasab keneh kos kitu mah. Moal aing mah geus ku Allah bae. Kumaha Allah bae aing mah. Nah, kumaha Allah ngeok-ngeok sia. Engke ge ucing datang ka dieu naek ka dada urang. Roti mantap. Teh eta kos kitu. Engke ge terus dihuapan ku ucing sorangan nang Allah. Mungkin melalui ucing, mungkin melalui maung, mungkin melalui gajah, melalui orai. Engke ge aya bae teh rezeki teh ya. Lah asal urangna yakin ka Gusti Allah. Wali ka leuweung ka gunung ninggalkeun paramean dek nguji diri yakin aing ka Gusti Allah. Abun geus kapanggih kakarak tangke geus diuji urang ku Gusti Allah setahun 2 tahun 3 tahun di leuweung misalna geus ka Gusti Allah bae kakarak mulai cobalah ieu mah kekawasaan Gusti Allah. Lain hayang abdi mangan abdi hayang ngabuktikeun keistimewaan kamaha kawasaan Gusti Allah jang tambah keyakinan abdi Gusti. Coba ieu daun langboh ku abdi ndek dicekel ndek dicokot dicekel dirames-rames ku abdi supaya jadi 100 ribuan. Bismillahirrahmanirrahim. Foh jia heueuh. Masya Allah maha kawasa Allah ku abdi ndek dicokotan ndek dibawa ka imah ndek ngabangun imah batal sia. Kunaon juga dinya atuh tawali blon tawali teu meunang wali Gusti eta kos kitu geus ka ditu nama atuh sakecap nyata wali mah sakecap nyata engke bakalna teh langsung we naon bae ge anu kunyana kitu diomongkeun dipikir kahayang langsung diijabah ku Gusti ngan nyana geus embung. Nu sok dicarita-caritakeun ku almarhum abah teh. Aya hiji jawara geregeten jasa ka kiai lantaran eleh gesek ku kiai. Kiai na ka mana bae dihormat-hormat ai jawara makin surut bae. Leuh waing sia. Ditangtangan gelut eleh deui jawara. Kiai na hebat sama kiai. Eleh atuh kiai mah gelut jeung jawara teu kudu make besi teu kudu. Boh atuh dilawanan make besi mah ngaranna jawara pada jawara. Ayo, nah, naik. Set. Make kuda-kuda, ayo jotos aing ku sia. Dijotos teu datang-datang. Iya. Jotos aing ku sia. Jotos aing ku sia. Ya uh nanaonan pan pegel sorangan. Pegel tah. Jadi ilmu kiai mah ulah kudu jotos main jotos. Ulah. Geus bae jotosanana ulah kudu datang tah. Wiridanana kiai babari tah mah ya bak kok ya bak ya bak ya bak ya bak ngagejebur sia di dinya. Hiji tah eta ilmu kiai ji eleh atuh. Eleh carita atuh jawara teh jalain eleh aduh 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 kakuatan teu datang-datang. Okos ndek cet dek naon gitu ngaranna mukakeun ieu ya pernah terjadi di Sidina Ali pan aya jawara ngahareupan Sidina Ali pedangna diangkat ku jana dek ditumbas leher Sidina Ali angkat pedang set sakumaha pedang panjangna sih tapi encen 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 anggeus sial cek nyana teh ieu pedang asupkeun deui ku nyana Sidina Ali na seuri bae haneng di hareup Cabut teh cat. Cenah geus keneh bae cek dia teh. Dilepaskeun malah mah dicekel di tengahna. Cat. Panjang keneh bae. Ke pedang jadi manjangan. Tidinya kapan cek Sayyidina Ali teh kajenting ku anjeun dicabut terus cek Sayyidina Ali kersaning Gusti kula dijaga ku Gusti Allah moal kudu lepas eta pedang tina sarangkan diragakeun pan plek bae asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Tuh jadi ngalawan ti baheula ge ngalawan wali-wali Allah mah lain kudu kekuatan lain tinju balas tinju oh ti dituna. Bahwa ti ditu datang kos kitu bae tah ninju teu datang-datang atawa datang mah datang ngan karasana ku leungeun nyana ieu ieu sakumaha batu tinju aing geus dak aduh jadi nanti eta mah jalain beungeut tah mah tuh beusi tah mah da da eta pipi aing tinju ku sia dak hei hei gemper aing leungeun kata ilmu kiai mah kos kitu kuduna. Atau tadi golok sek panjang keneh keneh mah teu anggeus-anggeus asupkeun deui beres tah eta kos kitu diondang cek gerjawana teh diondang ngari diondang gitu diajakan gelut aing eleh segala rupa aing eleh ah ku aing sia diisin-isin di nu loba jelema geus beres diondang hariung ka imah jawara jang kiai biasana kan make kasur. Nah, atawa make samak anu bagus dihandapna kunyana digali ditendenan bangke ucing dipoprok diratakeun kiai diondang ah cicing di dinya beres memeh ngariung teh hampura cak jawara kiai kunaon eta teh dihandap aya rembes bae aya naon coba kiai coba buka coba coba buka buka ieu naon coba kiai tadi jerona coba coba tetebakan kiai naon cak kiai teh nu rembes-rembes kieu mah biasana belut. Nah, sia kiai mun lain belut berarti kiai batal ka kiaiana. Oh, masalah cek nya teh. Gale da karena wari mah kanyahoan kiai blon ye. Nya geus tulak cangkeng bae lain kiai teh mah. Geus jawaban buatannya anak. Begitu dibuka bangke ucingnya jadi belut. Sial kiai. Ucing jadi belut. Sakecap nyata. Masya Allah. Eta kos kitu wa nuqallibu afidatahum dibulak-balik hatena ku Gusti Allah. Ieu iman ieu henteu, ieu maripat ieu henteu, ieu syuhud ieu henteu nang Allah. Wa absarahum matana iman jeung teu iman, paham jeung teu paham nang Gusti Allah. Nu mantak atuh hese-hese amat urang teh endek hayang sugih deketan bae Gusti Allah ulah ka Gunung Kawi atuh. Urang hayang gagah deketan bae Gusti Allah na, hayang naon bae deketan bae Gusti Allah na, nu boga gagah Gusti Allah, nu boga sugih Gusti Allah, mantak naon atuh ka Gusti Allah. Ye hese-hese teuing. Nu mantak cenah sia hayang sugih mah tuh cara kiai ngan sia kudu mentang mata, kiai mah nyana mah hayang sugih ge muterkeun tasbih doang. Jadi sugih kiai mah, muterkeun tasbih jadi gagah kiai mah. Coba puterkeun ku sia datang ka pegat tasbih. Kudu boga aturan atuh nasbeh ge lain satasbeh tasbeh nah kudu boga aturan jeung hate ieu mah dinu loba jelema geus ieu bae. Wow. Wih, pohara jasa. Waduh, giliran bae sorangan tasbeh dialungkeun. Tolol bangsa penceramah-penceramah tah kos kitu tah. Di loba jelema tasbeh dikaluarkeun ngobrol dari kieu bae padahal mah lain keur nasbeh teh mah sok-sokan doang. Di imah mah teu tilok nasbeh. Tilok. Malah mah ndek salat ge leungit tasbeh ka mana nya? Berikut tilok-tilok mah bener. Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bih awwal marrah wa nadharuhum fi tughyanihim. Iya Allah. Antepkeun cek Gusti Allah. Jelema kos kitu kena lacut terus geus aya dina rahasia aing, geus aya dina ilmu aing. Anjeun mah anjeun bae Muhammad geura dakwah, anjeun mah ngan sakadar tugas ti kaula dakwah sampaikeun syariat. Geus sakitu ulah boga pikiran kadua katilu hiji tabligh. Adapun daekeun jeung teu daekeun lain urusan anjeun Muhammad, urusan aing. Mantak kurang ge kos kitu tah, datang ka imah magaan ngaji. Ulah boga pikiran ku kumaha, hayu bae dakwah. Ajak. Ulah boga pikiran geus si eta diajakan ku aing teu daekeun bae heran jasa. Pan atuh si aing kanu itu mah tuh teu teuli, neteuli. Si itu ge pan diajakan ku sia tuh, sia teu neteuli pan si eta mah neteuli amat teu daekeun, itu teu daekeun eta teu daekeun tapi sia neteuli. Lain gitu ai itu mah susah, sabodo teh mah daekeun teu daekeun ge pan ai ieu mah sugih. Lamun daekeun kan lumayan. Jadi boga kadua tolol tak kiai. Namun geus boga kos kitu moal beres dakwah. Geus dakwah mah dakwah mah ngaji-ngaji, nyaritakeun rukun wudu, rukun wudu, nyaritakeun rukun salat, rukun salat, nyaritakeun tauhid tauhid, nyanana balik ulah aya naon-naon, geus mantep kos kitu. Mantak cek amah almarhum Abah Doyong mah lamun urang magahan ngaji di lembur, urang beuki ngopi, urang beuki ngerokok, rokok mawa sorangan, kopi mawa sorangan, ulah ngaharepkeun pameret ti jamaah urang. Eta mantap kos kitu. Geus urang beuki kopi, mawa termos, urang mawa jingjingan. Bila perlu dagang kopi urang di dinya geus. Kos kitu. Rokok naon urang nu beuki, mawa ulah ngaharepkeun ti jamaah. Lamun geus ngaharepkeun ti jamaah geus moal muai tama elmuna, boro-boro jang muridnya nana ge can bisa make elmu sakitu bae. Tuh kitulah nya, iyalah dakwah Kangjeng Nabi, ngajakan anak Kangjeng Nabi sehingga Kangjeng Nabi dicaci dimaki ku ahli Mekah, dipenta mukjizat-mukjizat, hampir Kangjeng Nabi ge terpancing, tapi ternyata kabelah dieuna tereda hati Kangjeng Nabi, tiis hati Kangjeng Nabi, terus dakwah Kangjeng Nabi sanajan dicemooh, dicaci, dimaki, diciduhan, diperangan Kangjeng Nabi teh tetep bae terus bae ngalih Kangjeng Nabi ti Mekah ke Madinah, di Madinah terus Kangjeng Nabi dakwah sampai perang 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 perang. Hasil daripada dakwah Kangjeng Nabi 14 tahun anu silam, alhamdulillah urang kuari iman ka Allah, iman ka Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi teh kos cai, mantak wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mun nyaritakeun rahmat, hartina rahmat eta cai. Kumaha teh cai? Cai teh lamun ku urang dibendung, kemudian ku urang dipake mandi, kemudian cai dipake ngindum, kemudian cai pake gitu naon ngaranna nyebor, jarara di tatangkalan dinikmati ku urang. Tina cai tersebut urang bisa ngarasakeun kasegeran, ngarasakeun hasil daripada cai. Ngeunah eta rahmat. Kangjeng Nabi teh kos cai. Lamun eta cai ku urang diantepkeun, cai mah ngalir bae, tapi urang mah teu melu. Atuh urang henteu pernah menikmati kesegeran cai, henteu pernah pake nyebor, henteu pernah pake menikmati hasil daripada seboranana. Tah eta mah kos kafir. Kangjeng Nabi liwat ibarat cai, kafir teu melu ka Kangjeng Nabi. Percis sakumaha tadi urang mah begitu cai datang Kangjeng Nabi ku urang teh di rumah caina. Aduh, dijieunkeun tempat urang mandi di dinya ngala wudu di cai rahmat ngaranna tah dipake nyebor, hasil seboranana didahar ku urang, geus urang mah gupak di rahmat Allah, bentukna cai rahmat Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan eta cai sing hade ulah dikotoran. Aju kuari cai dikreditan kotor tah caina tah. Kotor tah. Dek gupakna ge atuh kotor ngaran. Sing hade caina ulah diribaan, caina sing hade rahmat Kangjeng Nabi teh dibentukkeunna kalmai kos cai ngalir terus. Ka unggal nagara, kumu di Indonesia mah cai Kangjeng Nabi ya rahmat Kangjeng Nabi, asal urang geus iman berarti urang kena cai rahmat Kangjeng Nabi. Nyambung jeung Kangjeng Nabi. Mata kurang maca salam ka Kangjeng Nabi atuh aya Kangjeng Nabian. Mun urang dicontohan ku cai, urang teh aya Kangjeng Nabian. Ketika urang assalamualaika ya Rasulullah, atuh teu kudu hese-hese ja eta Kangjeng Nabi na ge eta geus aya di urang. Cai Kangjeng Nabi teh rahmat teh cai. Nah, caina ku urang teh kuari geus diinum, ja urang mah geus iman, berarti urang teh geus aya Kangjeng Nabian. Geus aya Kangjeng Nabi ketika urang assalamualaika ya Rasulullah, atuh ngajawab Kangjeng Nabi alaikassalam. Urang maca salawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali, emang aya Kangjeng Nabian di awak urang, eta iman ka Kangjeng Nabi cai rahmat geus aya di awak urang. Ketika urang maca salawat atuh Kangjeng Nabi ngadengekeun, oh sia macana saeutiknya 11 doang nya. Cek Kangjeng Nabi geus lumayan lah 11 geus sakitu gitu. Ketika caina dikreditan, je aing teu betah di awak sia ieu. Cek Kangjeng Nabi kos sia jadi kos kitu atuh. Nyahoeun Kangjeng Nabi sebab eta cai diinum ku urang ibarat cai mah. Jadi atuh awak urang teh aya rahmat, eta lah rahmatan lil alamin. Kos kitu jadi urang iman ka Kangjeng Nabi seakan-akan urang nginum cai Kangjeng Nabi. Aya Kangjeng Nabian di awak urang, tinggal ku urang disuburkeun jeung dihenteukeunana tergantung urang. Adapun urang geus nginum rahmat Kangjeng Nabi, aya Kangjeng Nabian geus lantaran iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, tinggal urang nyuburkeunana doang. Tah ieu urang keur ngaji kuari ngaranna keur subur deuk nyuburkeun iman ieu. Begitu urang ngaji datang sugan we cenah iman subur ye, alhamdulillah. Barang ngaji teh rada gede iman teh keluar we neuleuh berang da leutik deui. Kabawa ka ditu ka dada nu nongtot teh. Aduh, siga teh iman urang nya. Masyaallah. Sekali deui urang mah bersyukur alhamdulillahirabbil alamin teh hese belek urang mah iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah. Hartina urang dididik ku lingkungan, cek ngomong didik nama geus aya tetesan ti dituna janang Allah wa nuqallibu afidatahum wa absarahum. Nang Allah urang iman sia, paham sia, mantep sia nang Allah, ngan urang berusaha terus supaya lebih mantep, lebih mantep, lebih mantep deui sehingga kadeuleu ku urang sosok Kangjeng Nabi, kadeuleu ku urang engke Gusti Allah ku mata hate. Moal aya jelema nu luhur diangkat jadi wali tanpa melalui Kangjeng Nabi, moal aya. Urang teh terjelan ye ku ari hayang jadi wali zikir bae teu maca sholawat moal jadi. Moal jadi zikir doang ka Gusti Allah teu maca sholawat moal jadi. Kudu melalui Kangjeng Nabi bae sebab turunna syariat tarekat jeung hakikat melalui Kangjeng Nabi. Kuari urang ngalewatan Kangjeng Nabi zikir bae walah wah weuleuh bakal nangke seuri sorangan. Seuri serangan gege. Hehe. Asal aja jelema hehe. Jelema hehe. Wah, grogol bagian nih kan. Eta tidak zikir teu make Kangjeng Nabi. Kudu make adab. Kudu make Kangjeng mantak istighfar sholawat istighfar sholawat istighfar sholawat. Nah, mantak endek mere zikir di deuleuh heula. Lahanna oh can subur. Nah, sholawatna heula. Moal bisa urang zikir langsung tanpa make sholawat, moal bisa. Sholawatna.